Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin. Walhamdulillah, walhamdulillahilladzi ja'alana minan nahdiyyin. Walhamdulillah, walhamdulillahilladzi ja'alana minal aidina wal faizin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ikhwani wa ya akhawati, ittaqullaha haqqa taqwa wa'lamu annal jannata u'iddat liman ittaqallaha fahiya masiruhu wa mathwa. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Shadaqallahul 'azim. Gapuraning rahayu jatining eling kapurwa dumadi, eling semir ati pamulas ranggeyan rasa, patri pasini pahinglan calin cijalir tijangji, simpai subaya pantang luncat ngulang udar tali gadang, eling kawawarti nabi emut kapidawuh rasul, Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Didarai digantar ucap mancala sabda panuras rasa, digelenter digaler lalambe jangelek carek pamepes hate, diukir digawir lalambi ngabukti wawarti pangwening galih, paksi jamparing anu matih ngabelesat tina gondewa baginda Sulaiman, pamupul bayu Ratu Balkis. Bismillahirrahmanirrahim. Panyambat asma dat anu murba wisesa, tina dat anu sinamping kulas asih. Wanci rakit diri palid kabasisir puji ka Allah Rabbil Izzati, mangsa sukma ngojayan samudra puja kadat Allah Azza wa Jalla. Waktu daun-daun syukur murag kana lalang sehate, marangkak dina manah kembang-kembang alhamdulillah. Alhamdulillah, rantayan mutiara puja pangedal kasugema sukma, tiiran widuri puji panyingkir kakingkin ati, ranggeyan inten pangalempangan tebrasa katentrem, disanggakeun kadat Allah anu taratilem dina waktos siang kalih waktos malem. Salempai kanyaah nu mahaheman, sinuat salawat sinulam salam, mugia salalamina dirurupkeun ka panutan alam, pamungkas para anbiya, akhir para nabi, panutup para rasul, yakni habibana wa nabiyana baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalih kulawargina katut para ashabna dumugi ke akhir wanci. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al mukarramun, para sepuh para bini sepuh anu sinimbut ku kaluhungan, anu sinenjang ku kaberkahan, kapilenggah para alimil ulama waz zu'ama, wabil khusus pangersa
pimpinan Pondok Pesantren Darul Ihsan kalih kulawargi nugu simkuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Para pengurus MWCNU, banom-banom, muslimat, fatayat, ansor, banser, ibnu, IPPNU, sarang segenap kaum nahdiyin anu hadir dina haflah mubarakah nugu simkuring dipihormat, mudah-mudahan sadayana ku Allah dipaparin rahmat. Para alumni, para santri anu dimuliakeun ku Allah, langkung ti payun neda agung cukup lumur neda jembar sihak sami parantos kumawantun jabung tumalapung kumawani tampil wawarti. Mudah-mudahan riung mungpulung urang sadayana dina ieu haflah mubarakah kalebet riungan anu didawuhkeun dina hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqudu qaumun yadhkurunallaha fihi illa haffathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarallahu fi man indah. Hanteu diuk bari babarengan zikir hiji kaum kajaba maranehna dilingkung ku malaikat, dipupru ku rahmat, dilungsuran sakinah, sareng dibanggakeun ku Allah terhadap para malaikat na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ikhwan akhwat rahimakumullah, simkuring dongkap ka ieu pondok pesantren sajabina silaturahim sarang keluarga besar pimpinan pondok pesantren di dieu sekaligus nyandak sababara harapan nu kahiji, mudah-mudahan urang sadayana kalebet manusia-manusia anu sehat bari afiat. Karena manusia teh aya anu sehat bari afiat, aya anu sehat tapi teu afiat, aya nu teu sehat tapi afiat, aya ge nu teu sehat bari hanteu afiat. Nu sehat wal afiat awakna cager, hatena bager, sapertos sadana nu hadir di tempat. Insyaallah ieu jalmi-jalmi anu sehat wal afiat. Anu sehat tapi teu afiat contona sapertos Fir'aun raja Mesir nusa zaman sareng Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, anu manehna ku Allah diistidraj, dibere cager tapi teu dibere bager. Ciri-ciri teu bagerna eta Fir'aun, lamun rek lempang kana tempat anu luhur seperti naik kana loteng, maka kudu ngajajar istri-istri anu geulis kawanti-wanti, endah kabina-bina, taarna tejak mentrangan, halisna ngajeler paeh, pangamung ngahurang bengkung, damis ngadaun sirih, angket nog sapotong. Persis bagaikan bidadari yang turun dari mobil elep. Bari syaratna pinareupna kedah ageng, ngadon dipake cecepengan Fir'aun. Ieu ciri jalma teu bager. Tapi manena diistidraj ku Allah, dibere sehat sehingga tara gering. Bahkan saur ahli sejarah punten ngising nage Fir'aun mah 40 poe sakali. Abdi tumaros kasadana nu hadir aya di dieu anu miceuna 40 dinten sakali, aya teh aya. Alhamdulillah teu aya, jeung dina aya nage moal ngaku da sieun disebut balad Fir'aun. Kecuali nalika manehna reuwas ningal mukjizat Kangjeng Nabi Musa nyata tongkat, nalika dibalangkeun robah jadi orai saking kusoak maka terbalik. Nu biasana ngisingna 40 poe sakali, hari tamah ngisingna sapoe 40 kali. Ieu teh contoh anu sehat tapi teu afiat. Nu katilu aya manusia anu teu sehat tapi afiat. Contohna sapertos Kangjeng Nabi Ayub alaihi salam, mantenna teu damang repot dugi ka belasan tahun, tapi sok sanaos kitu teu matak goflah tina ibadah, anjeunna semakin semangat kana ibadah ka Gusti Allah.
karena panyawat panyakit apapun itu ulah jadi halangan pikeun urang ibadah sumembah ka Gusti Allah. Ngan eta teh sok seueur hoak nu berkembang nu dugi ka masyarakat bahwa Nabi Ayub teh panyawatna teh panyawat budug. Mata tong aneh lamun santri di pasantren budug eta teh warisan ti Nabi Ayub. Itu salah besar, itu keliru. Orang ulah nyarios kitu karena itu adalah sebuah penghinaan terhadap seorang Rasul Allah. Urang mah terang panyawatna panyawat naon. Nu langkung parah ceuk tukang ngabohong lain sakadar budug tapi borok bijil bilatung bijil nanah anu bau dugikeun ka diusir ku masyarakat. Itu saur para ulama ahli tauhid adalah kebohongan. Karena setiap nabi, setiap rasul pasti maksum diraksa ku Allah. Termasuk diraksa ti nabi damel paharaman, pamakruhan, malah anu mubah ge moal. Fa af'alul anbiya'i wal mursalin dairatun bainal wajib wal mandub. Padamelan para rasul sareng para nabi berkisar antara wajib sareng sunnat. Maka mual mungkin melakukan perkara nu diharamkeun ku Allah atawa nu dimakruhkeun nu mubah ge moal. Kalebet makna maksum teh mustahil seorang rasul, seorang nabi tumiba kana perkara anu matak merendahkan harkat martabat marantena sebagai rasul Allah. Cekap kanggo urang mah nekadkeun Nabi Ayub teh teu damang repot heup we sakitu ulah ditambihan anu ku dongeng-dongeng anu penuh dengan kebohongan-kebohongan. Tah ieu disebatna teu sehat tapi afiat. Nu kaopat aya manusia anu teu sehat bari teu afiat. Awakna ririwit loba panyakit. Pamajikan murihin. Anakna berenyit dina saku teu boga duit, boga sawah sakotak parena beak dihakan beurit. Sakalian dina saku aya duit diudag-udag ku tukang kiridit. Keur mah kitu sifatna pedit bari taradaek ibadah ka Allah. Naudzubillahi min dalik. Ieu jalmi disebutna jalmi anu teu sehat bari teu afiat. Insyaallah ku berkah riungan sasarangan dzikir ka Allah ye nambi-nambi kakiatan urang sadayana dina kasehatan sareng kaafiatan urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nomor kedua, harapan urang sadayana mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngajantenkeun urang sadayana ti kalangan ahli pangaosan. Amin. Karena berbicara tentang pangaosan persis sepertos ngaleueuci kopi. Aya 3 tipe manusia, hiji anu anti ngopi, 2 anu beuki ngopi, 3 nu ahli ngopi. Nu anti ngopi bujeng-bujeng ngaleueuci kopi, karek ngameuna ge geus teu kuat, nu kieu disebutna anti ngopi. Nu kadua aya jalma teh anu beuki ngopi. Eta lamun ngarona supaya tetunuh mawa cai kopi sateko badag ti jam 10 dileueut jam 11 tos seep jeung deg-deg-degna untung teu dileg-leg jeung teko-tekona. Tapi jam 12 manehna sare ngaguher dina pos ronda hartosna nginum ci kopi kudu loba tapi teu tiasa ngalap manfaat ngalap hasiat tina ci kopi disebutna beuki ngopi. Aya nu katilu ahli ngopi sapertos kiai ajengan atawa santri ngaleueut kopi cekap sacangkir bari sababna ku ngaleueut eta ci kopi dikersakeun ku Allah sepanjang malam teu tunuh parat dugi ka subuh boh ngarona atawa ngadon saharul layali ngahirupkeun malam dengan ibadah ka Gusti Allah. Nu kitu disebutna ahli ngopi. Tah dina pangawasan ge sami Bapak Ibu aya anu anti pangawasan, aya anu beuki pangawasan, aya anu ahli pangawasan. Lamun jalmi nu anti pangawasan bujeng-bujeng hadir ka masjid, datang ka madrasah, menghadiri majelis taklim, nembe ngadangu pengumuman ge geus langsung nyeri beuteung.
boga pamajikan nu getol ka pangaosan lain didukung malah dicarek. Naudzubillahi min nu kitu disebutna anti pangaosan. Nu kadua aya anu beuki pangaosan di mana wae jauh-jauh dijugjug angang-angang diteang, tapi hanya kalna hadirna kana pangaosan, hadirna kana pangajian teu disarangan ku istifadati ilmin nafi, ngalap paedah ilmu anu manfaat, sehingga nalika manehna can beuki ka pangajian jeung geus beuki ka pangajian teh teu aya perubahan anu positif. Anger we kitu. Mun lalaki sok popolotot ka bojo, pepeletet ka awe sejen, sok sahaok kadua gaplok, teu aya perubahan. Lamun istri sok bubun celik ka salaki, kulat kelet ka lalaki anu sejen, maka ieu nembe kasebatna beuki pangaosan. Tah anu paling sae, nu paling ideal nomor katilu ahli pangaosan. Ahli pangaosan mah ti kawin tekad ucap lampahna leres-leres sinkron sesuai bahwa niat anjeuna ka pangaosan teh nawaitu taqarruban ilallah raja rahmatihi tama fid dunya wal akhirah bi talabil ilmin nafi. Dina waktos ayeuna tos di tempat pengajian leres-leres mengikuti pengajian, materi anu didugikeun diserap, bahkan jadi ilmu nu manfaat, jadi modal kanggo amal soleh, milari ridhona Allah, milari kabagjaan Allah fid dunya wal akhirah. Mudah-mudahan urang sadayana ku kersana Allah Subhanahu wa taala kalebetkeun ka golongan jalmi-jalmi anu ahli pangaosan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu katilu urang sadayana kedah syukur ka Allah, kedah reueus bangga ku Allah dijantankeun minal muslimin, minan nahdiyin, minal aidin wal faizin, kalebat minal indonesiyin. Urang kedah syukur ka Allah. Syukur ka Allah urang dijantankeun kaum muslimin, alhamdulillah. Padahal kurunna ti Kangjeng Nabi ka urang tebih, zamanna jauh, tempatna jauh, tapi ku ayana hidayah Islamiyah urang di kalangan dijantankeun kalangan minal muslimin. Alhamdulillah, alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Nu kadua urang dijantankeun minan nahdiyin ti kalangan warga Nahdlatul Ulama. Sakaterang simkuring, lamun berbicara tentang NU di Kecamatan Leles, maka anu paling janten basis utama teh di danau, tepatna di tempat. Mudah-mudahan sadana barokah ti para ulama-ulama muassis Jamiyah Nahdlatul Ulama. Sakumaha kasauran Hadratus Syekh Bahasim Asy'ari, siapapun yang mau mengurus Nahdlatul Ulama maka dia kuanggap sebagai santriku, dan aku selalu memohon berdoa kepada Allah semoga semua santriku beserta keluarganya mendapatkan husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teu aya deui kabarokahan kanggo urang anu kalintang ageungna ku icikibung ngiring berpartisipasi aktif dina kegiatan-kegiatan sareng pergerakan Jamiyah Nahdlatul Ulama, anu mana dina lambangna jelas aya bentang salapan. Bentang salapan teh gambaran 9 tokoh, nu kahiji adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu opat nyaeta al-khulafaur rasyidun al-mahdiyun, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Ditamih nu opat deui a'immatul madzahibil arba'ah, ti kawitan Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i sareng Imam Hambali. Maka kanggo warga NU diberi keleluasaan untuk mengikuti salah satu madhab nu opat anu disebut al-madzahibul arba'ah al-mudawwanah.
bade ngiring ka Imam Hanafi boleh, ngiring ka Imam Maliki boleh, ngiring ka Imam Syafi'i boleh, ngiring ka Imam Hambali oge boleh, nu teu kengeng teh ngiring ka Imam Samudra. Teroris eta mah bilih janten bo. Ngan mayoritasna warga NU sareng umat Islam di Indonesia ngamadhabna kana madhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Naon margina? Margi para pembawa Islam ka Nusantara, para pembawa Islam ka Indonesia mayoritas bermadhab Imam Syafi'i. Dugi ka urang alhamdulillah. Diajarkan ku para guru-guru urang di pesantren-pesantren, para kiai-kiai, para ajingan, para ulama-ulama ngajarkan ilmu fikihna mayoritas bermadhab Imam Syafi'i. Tapi kanggo urang tidak boleh karena urang madhabna bermadhab Imam Syafi'i, maka kemudian menyalah-nyalahkan, membid'ah-bid'ahkan, mensesat-sesatkan, apalagi mengkafirkan kanu beda madhab sareng urang. Teu aya dina Ahlus Sunnah wal Jamaah mah sakumadina al farqu bainal firaq. Syekh Abdul Qahir bin Thahir al-Baghdadi ngadawuhkeun Ahlus Sunnati la yukaffiru ba'duhum ba'don. Ahli sunnah mah tidak ada ajaran takfiri, saling mengkafirkan yang satu dengan yang lainnya. Janten anu dikedepankan adalah at-tasamuh, toleransi. Lana madhabuna walakum madhabukum. Dina agama ge lakum dinukum waliyadin. Maka dina madhab oge sekalipun berbeda tapi tetap saling menghormati. Hadirin rahimakumullah. Suatu contoh anu agung ketika Imam Syafi'i rahimahullah mantena ngaimaman salat subuh di salah satu masjid di Irak anu didinya teh basisna madhab Hanafi. Mantena dina waktos ngaimaman salat subuh ngahajah teu kunut subuh Imam Syafi'i. Padahal dina madhab Imam Syafi'i disunatkeun kunut subuh. Tapi nah anjeunna harita malah ngahaja memilih untuk tidak kunut subuh. Sabada beres salat mantena ditaros, wahai Imam Syafi'i, nah tadi salira bente kunut subuh. Padahal dina madhab fikih salira mah disunatkeun kunut subuh. Maka Imam Syafi'i rahimahullah ngawaler, rek kumaha kaula kunut subuh sedengkeun teu jauh di tempat kaula ngaimaman teh aya maqamna, aya makbarohna seorang imam besar nyaeta Imam An-Nu'man bin Thabit, Imam Hanafi anu dina pendapat anjeunna teu disunatkeun kunut subuh. Jadi kerkuring saur Imam Syafi'i lebih penting menghormati Imam Hanafi daripada ayeuna ngamalkeun kana pendapat kaula dina bab kunut subuh. Berarti Imam Syafi'i mengajarkan ka urang sadaya sebagai pengikutna untuk menghormati pendapat anu berbeda, bahkan anjeunna mengedepankan adab. Al adabu fauqal ilmi, adab itu berada di atas ilmu. Sehingga aya urang Amerika seorang motivator ngaranna Zig Ziglar, dia mengatakan your attitude not your aptitude will determine your altitude. Kahartos ku ibu-ibu rupina mah seueur teuing tuang sampe. Your attitude not your aptitude will determine your altitude. Akhlak baikmu, sikap baikmu yang akan meninggikan, bukan kepintaranmu yang akan meninggikan derajatmu. Hartosna luhurna derajat manusia teh ku adab, ku akhlak sanes ku kapinteran. Najan pinter sakola, pinter ngaji, tapi awon adabna, awon akhlakna, maka itu dinilai rendah. Tapi lamun jalmi saya adabna, saya etikana, saya sopan santuna, saya akhlakna, meskipun ilmuna sahanapeun eta adab, maka insyaallah ieu bakal langkung mulia. Itulah Imam Syafi'i rahimahullah. Kadang-kadang beda jeung di urang mah sok aya jalma teh anu ngarasa hebat sorangan, bener sorangan, batur mah kabeh salah.
malah Islam teh keur dirina sorangan batur mah dianggap can Islam, dugikeun ka kudu disyahadatan deui. Lamun can beat ka guruna masih dianggap jahiliyah, naudzubillahi min dzalik. Itulah paham anu bahaya nu disebut paham takfiri, di mana dina kaum khawarij paham khawarij pilqah khawarij lah anu osok takfiri. Innal khawarij alladzina yastahilluna dima'al muslimina wa amwalahum wa yukaffiruna as-sahabah hukmuhum inda aktsaril fuqaha'i wa ahlil hadisi hukmul bughat walidha qala aliyun ikhwanuna bagau alaina. Kaum khawarij anu ngahalalkeun darah kaum muslimin, ngahalalkeun harta benda kaum muslimin, maka numutkeun mayoritas ahli hadis sareng ahli tafsir, ahli fikih, mangka eta hukumna sapertos hukumna bugot para pembangkang. Anu mana para pembangkang teh wajib ditumpas ku pemerintahan anu sah, karena ieu nu bakal jadi biang kehancuran suatu negara, biang kerusakan suatu masyarakat. Hukmuhum inda aktsaril fuqaha hukmul bughat. Sehingga saur Sayyidina Ali, ikhwanuna bagau alaina, dulur urang nu saagama jeung urang tapi ngabangkang ka urang karena mereka sudah menganggap kafir ka urang. Buktosna aya jalma tukang ibadah, getol salat, getol puasa, malah katalar Quran 30 juz. Ngaranna Abdurrahman bin Muljam, tapi manehna nu wani ngabunuh ka Sayyidina Ali. Kenapa? Karena pahamna paham takfiri. Ceuk manehna mah Sayyidina Ali teh kafir gara-gara tahkim dina waktos perang Siffin nu terjadi dina tahun 37 Hijriah. Karena tahkim maka dianggap kafir, karena kafir halal darahna wajib dibunuhna. Padahal nu ngabunuhna teh getol ibadah katalar Quran. Komo lamun jalma borokoko kata mah pahamna paham takfiri, naudzubillahi min dzalik. Inilah yang akan menghancurkan Islam dari dalam, lain bakal ngangkat Islam ya'lu wa la yu'la alaih, izzul Islam wal muslimin, malah menghinakan dan merendahkan kaum muslimin, merendahkan ajaran Islam anu luhurna teu aya nu ngabandingan. Numawi Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, urang sadayana gaduh kewajiban untuk istiqomah dina ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di Indonesia organisasi terbesar nu pahamna Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah tiada lain dan tiada bukan adalah Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dalam konteks Nusantara, bentang salapan teh ngagambarkeun al-auliya tis'a fi ardi Jawa, 9 wali-wali Allah di pulau Jawa. Orang Jawa nyebatna wali songo, mun urang Sunda mah nyebatna wali sanga. Sok perhatoskeun nami urang Jawa jeung urang Sunda seueur nu sami, ukur beda tungtungna wungkul. Di Jawa Soekarno, di Sunda jadi Soekarna. Di Jawa Soeharto, di Sunda jadi Soeharta. Di Jawa Sudarmono, lamun di Sunda jadi Sudarmana. Di Jawa mah Joko, di Sunda jadi Jaka. Ibu-ibu urang Sunda lamun kasumpingan tamu sok miwarang calik, mangga calik. Jigana mencek urang Jawa mah monggo colok. Janten benten sakedi. Nah, wali songo al-auliya tis'a fi ardi Jawa nu digambarkeun dina bentang salapan Nahdlatul Ulama, ieu teh anu berdakwah bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dina kitab Al-Madkhal fi ilmi dakwah diuningakeun dakwah teh ngawengku kana 3 perkara. 1. Tabligul Islam li jami'in nas, menyebarluaskan, menyampaikan Islam kepada seluruh manusia. Nu kadua wa ta'limuhu iyyahum, ngajarkeun ngawurukeun Islam ka sakabeh manusia.
Nu katilu wa tatbiquhu fi waqi'il hayati, ngalarapkeun Islam dina sepanjang hidup, dina kahirupan. Janten tabligh, ta'lim sareng tatbiq, menyebarkan, mengajarkan dan menerapkan Islam. Tah aranjeuna para wali-wali Allah, para wali songo nu nyebarkeun Islam di Nusantara berdakwah bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Bahkan menggunakan dakwah nate pendekatan kebudayaan. Budaya nu aya di Nusantara, selama budaya eta sae maka ulah dileungitkeun. Lamun budaya na awon teu sesuai jeung Islam maka tong dileungitkeun tapi kudu diislamkeun. Nah itulah yang kemudian menjadi semboyan Nahdlatul Ulama, al-muhafadzatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Memelihara nilai-nilai lama yang baik dan menggali nilai-nilai baru yang lebih baik. Jadi sebatna semboyan Nahdlatul Ulama. Kapungkur Sunan Kalijaga nalika ngadakwahkeun Islam di Indonesia, maka beliau menggunakan wayang kulit. Dina setiap bulan Rabiul Awal sok aya pementasan wayang kulit. Syaratnya satu, siapapun boleh nonton, dengan syarat satu acan nonton wayang kulit kedah ngucapkeun heula syahadaten, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, syahadaten. Maka ratusan tahun ti harita dugi ka ayeuna di Jogja, di Solo, di Jawa Tengah aya nu disebat upacara sekaten. Sekaten teh dicanak tina basa Arab syahadaten. Janten upacara sekaten teh upacara mengucapkan dua kalimat syahadat. Lajeng lebet we kana hiji lawang, eta lawang ku Sunan Kalijaga dinamianana Gapura. Ari Gapura teh tina asma Allah Ghafura, Allah teh lautan pangampura. Hartosna jalma kafir lebet Islam ngucapkeun dua kalimat syahadat maka masuk kana gerbang Islam, kanat dunubuhu maghfuratan, dosa-dosana sadayana dihampura ku Gusti Allah. Ayeuna mah nyebar we di mana-mana aya Gapura, padahal eta teh tina asma Allah Ghafura, Allah teh lautan pangampura. Luar biasa dakwahna wali-wali Allah, wali-wali songo. Kalebet dina Idul Fitri, dina Lebaran ngadamel kupat. Ieu ge ajaran-ajaran simbol-simbol anu luar biasa. Sok ngadamel tumpeng, ngadamel dupi leupeut sareng sajabina. Kadangkala ku masyarakat anu ayeuna mah teu terang makna-makna filosofisna. Tumpeng teh sing horeng bahasa Jawa, singkatan tina sopo sing metu kudu sing lempeng. Saja manu kaluar timah maka kudu lurusna tilu, tekad, ucap sareng lampah. Lamun bapa sadidinten didamel di kebon, maka memeh angkat ka kebon teh luruskeun heula nu tilu, tekad, ucap sareng lampah. Saur dina manah ya Allah sejadi didamel kasab nu halal, milari rezeki nu halal kanggo bekel ibadah ka Gusti. Luruskeun ucapna bismillahirrahmanirrahim, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nu katilu luruskeun lampahna, hartosna mangga pidamel padamelan halal, jauhi sagala padamelan nu diharamkeun ku agama Islam. Maka lamun kitu damel urang di sawah, di kebon, di kantor, di sekolah, di mana wae bernilai ibadah. Karena innamal a'malu binniyat. Aya ibadah nu paling raos kanggo bapak-bapak anu gaduh bojo. Nu tacan gaduh bojo teu waka kengeng padilahna. Ieu mah khusus kanggo caroge nu tos gaduh bojo. Saha jalma tegesna salaki anu ngarampa ngusapan dampal panangan jeung dampal ramong bojona. Naroseula ka ibu-ibu
osok diusapan dampal panangan ku caroge tara. Walar atuh. Sing jujur mun osok mun tara-tara urang ieu mah kudu jujur. Pertarosana kanggo ibu-ibu osok diusapan dampal panangan ku caroge tara. Tuh. Aya nu osok aya nu tara. Ternyata eta luar biasa fadilahna. Salaki anu usapan dampal panangan jeung dampal ramo bojona maka keur anjeunna dituliskeun hiji kadean dipupus hiji kagorengan diangkat hiji darajat. Maka bapak-bapak pepeurieun tahajud kedul duha ge jarang getol-getol nyokokon bojo diniatan ibadah ternyata ibu bapak kenging ganjaran luar biasa. Bari cek caroge teh mama ieu dampal panangan teh meuni lembut selembut sutra. Padahal cek hatena ya Allah ieu geus alabatan ti parut. Itu ternyata nilainya bernilai ibadah. Nu kadua waman anaqha lamun eta salaki teh ngeukepan ka bojona naros deui ka ibu-ibu osok digeukepan ku osok tumeuh tarik si manu di luar osok. Alhamdulillah. Maka keur eta salaki dituliskeun 10 kahadean dipupus 10 kagorengan diangkat 10 derajat sakadar ku ngeukepan bojo. Ade bojo curang lain bojo batur bahaya itu. Nomor 3 wa in qabbalaha lamun nyium eta salaki ka pamajikan harus dikasih mama osok dicium ku caroge tara. Tuh sok alhamdulillah keuna bau jengkol ge karena Allah. Maka dituliskeun 20 kadean dipupus 20 kagorengan diangkat 20 derajat. Ngan punten ciuman teh aya 3 rupa. Hiji ciuman kanyaah ti ibu Rama kana janten putra nu dicium teh tara atawa mastakana osok nyium mastaka murali osok ibu osok lain jika urang di ujang ka dieu naon bapak pelatok di teke lain teke si budak teh diusapan diciuman bade didoakeun ujang muga-muga hidup teh ku Allah sing diterdaskeun akal pikiran sing disolehkeun hate sing gede milik gitu kan? Maka doa terbaik adalah doa ti jantan ibu Rama urang, doa ti jantan guru urang. Itu doa anu luar biasa hebat. Nomor kedua aya ciuman penghormatan seperti ti murid ka guru, ti santri, ti alumni ka kiai ka ajengan. Maka itu adalah ciuman penghormatan nu dicium teh dampal pananganna lit tabarruk ngalala barokah. Ayeuna teh tos seueur nu salah kaprah barudak teh geus tara cium tangan ka guru teh nu aya hededen tangan sanes dicium panangan tapi ku ieu kumasaka bapak damang ibu damang resnya geuning nah itu teh salah kaprah kedana nu disun teh dampal pananganna ngalala barokah ti kiai urang ti ajengan urang ti guru urang lit tabarruk. Nomor 3 aya ciuman kageget suami istri. Lamun cek urang dieu mah ngadu pamatu. Tah ngadu pamatuk nang salaki pamajikan ternyata bernilai ibadah. Ngan supaya teu aya penyebaran virus-virus sareng bakteri, maka bersihkeun heula, nyikat gigi heula, nyikat wawas heula, ulah ieu mah gading naglek. Naudzubillah. Aliman bojo urang dicium teh nu geus-geus ge bobok hayam jantan kedah steril kedah bersih. Masyaallah. Nu kaopat wa in atah lamun sapatemon berhubungan badan eta suami istri maka eta leuwih halus keur manehna tinimbang nu aya di langit jeung bumi artina ganjaran sangat besar. Dina riwayat sanes mah sarua jeung ngabunuh 70 setan lamun sapatemon suami istri. Matak sore ibu-ibu gaduh caroge teh hayang malam wengi we ngabunuh setan. Malam Jumaah ngabunuh setan. Malam Sabtu ngabunuh setan. Malam Minggu ngabunuh setan. Pas malam Senin teu ngajakan ku ibu diajakan hayu bapak ngabunuh setan tong waka setan laletik keneh. Padahal mah nyeri cangkeng.
Itulah Islam itu indah, Pak. Islam itu indah. Kalau warga NU berislam itu membahagiakan. Kalau warga Nahdien berislam itu sangat mudah. Kerbatur segala kudu perang, segala kudu jihad ini teu. Mari kita berjihad ke Israel. Bari cicing wae dileles. Mun bener ini tuh kan itu lawan Israel Yahudi arinya imam gogorokan Allahu Akbar kita lawan Yahudi bari cicing dia cek Israel teh mana cacawan ini maka di urang mah warga NU para kiai NU kamari malam Jumat ngagoncangkeun aras ngagoncangkeun dunia dengan istighosah seluruh warga NU dunia lewat online. Bari PBNU langsung disumpingan ku Perdana Menteri Palestina. Datangna ka PBNU minta doa, minta dukungan. Minta dukungan ka Indonesia resmi ka Presiden Joko Widodo. Jadi dukunganana real. Di pemerintah di sidang umum PBB menyatakan dukungan kanggo kemerdekaan Palestina, hentikan penjajahan Israel. Luar biasa. Tokoh NU Kiai Stakuf langsung di hadapan orang-orang Israel, orang-orang Yahudi mengatakan, saya ada di sini, saya berada di sini seorang jena untuk kemerdekaan Palestina. Rek hebat kumaha perjuangan Kiai NU untuk Palestina. Donasina ulah lepat lewat NU Kerala Zisu ayeuna tos kenging seberapa miliar anu siap didonasikeun ka jalur anu resmi ka pemerintah Palestina nu kena dijamin bakal dugi ka korban. Maka ulah sok ngarasa leuwih hebat di NU, leuwih hebat di kiai NU untuk membela saudara-saudara kita di Palestina. Di tahun 1838 kiai NU sudah menyerukan kita bela Palestina. Kita dukung muslimin di Palestina. Baca kunut nazilah setiap sholat. Kumpulkan infak untuk saudara-saudara. Di kapungkur Bapak Ibu. Di tahun 1838 saat acara Indonesia Merdeka, Kiai NU Jamiah NU tos kadukung perjuangan saudara-saudara muslimin di Palestina. Luar biasa. Ngan kadang-kadang sejarah dikaburkan seolah-olah seperti yang tidak punya peran apa-apa, padahal NKRI tidak akan bisa berdiri tegak seperti dia lamun teu aya peranan Jamiah Nahdlatul Ulama. Numawi pilar kebangsaan aya 4. Saur almarhum almarhumlah Mbah Maimun Zubair disingkatna PBNU, P-na Pancasila, B-na Bhinneka Tunggal Ika, N-na NKRI, U-na Undang-Undang Dasar 1945 disingkat jantan PBNU. Masya Allah. Aya satu kitab dikarang ku seorang ulama di Arab anu di dinya judulna teh Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari Awwalu Wadi'i Labnatil Istiqlaliyah al-Indonesia, bahwa Maha Guru Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari merupakan peletak batu pertama kemerdekaan Republik Indonesia. Sing tarik Indonesia orang dia mah kajengan suasia bahasa masyarakat. Tapi sejarah banyak dirubah, sejarah banyak ditahrif, seolah-olah ulama-ulama kita, ulama-ulama ini tidak punya peran apa-apa. Padahal tos diberi dituna. Kamakola Ki Ahmad Muwafiq, Gus Muwafiq mengatakan, di Indonesia itu istilah-istilah nu digunakeun dina istilah kenegaraan banyak bersumber dari ajaran Islam, bahkan dari Quran dan hadis. Contoh, di kita ada kata wilayah. Kenapa ada wilayah Nusantara, ada wilayah Indonesia? Walarana karena peradabanana dibangun oleh para wali sehingga disebutna wilayah. Kahirupanana secara bermasyarakat, hartosna masyarakat ye dicandat tina bahasa Arab musyarakah. Husnul musyarakah, bermasyarakat dengan baik, rerejengan, saling bahu membahu, saling bantu membantu antara sesama warga bangsa. Musyarakah maka diambil jadi bahasa Indonesia masyarakat. Lamun dina masyarakat
maka lamun aya persoalan diselesaikeunana kedah cara musyawarah wa amruhum syura bainahum wa syawirhum fil amri. Itu tina Al-Qur'an. Bahasa Arabna musyawarah dicanang kana bahasa Indonesia janten musyawarah. Aya pamimpin, aya rakyat dicanang tina bahasa hadis kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bahasa Arabna ra'iyah, bahasa Indonesiana rakyat. Lamun pada milih pamimpin, Al-Quran memberikan petunjuk wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, bahwa pemimpin itu kudu luas ilmu pengetahuanna seluas cakrawala langit dan bumi. Maka simbol kekuasaan disebutkan kursi. Aya kursi presiden, aya kursi wakil presiden, aya kursi DPR dan sebagainya. Nah ieu bahasa-bahasa nu dicandak tina Al-Qur'an, dicandak tina hadis, dilarangkeun ku para ulama-ulama pendiri bangsa, the founding father and mother of Republik Indonesia, sebagai bahasa resmi dina Undang-Undang Dasar 1945. Ieu teh jasana saha? Jasana para alim ulama. Maka wajib kana urang sadayana mengikatkan diri ka para ulama. Guru-guru urang, sepuh-sepuh urang, para kiai-kiai Nahdlatul Ulama, nasabna dugi ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jangan pernah melepaskan sanad keilmuan, sanad urang ka guru-guru urang, ka ulama-ulama urang. Kasauran almarhum almarhumlah Kiai Haji Abdurrahman Wahid nu biasa dikenal Gus Dur, ulama teh aya 4. Sabaraha ulama teh aya 4. 1 ahlul ta'lim, 2 ahlul tabligh, 3 ahlul ruqyah, 4 ahlus siasah. Dina bahasa sejarah mah aya ulama tandur, aya ulama catur, aya ulama sembur, aya uyan deui kahiji aya ulama tandur. Nomor kedua aya ulama tutur. Nomor katilu aya ulama sembur, nomor kaopat aya ulama catur. Ulama tandur teh ahlul ta'lim, para kiai, para ajengan anu mendermakan dirina untuk mengajarkan ilmu ka para santrina, ka para masyarakatna, nuju tandur guru-guru urang. Para kiai-kiai urang teh nuju tandur, para guru-guru di pesantren nuju nandurkeun ilmu, melahkeun ilmu supaya 10 tahun, 20 tahun kemudian biasa kapanin hasil nandurkeun ilmu di pesantren, hasil nandurkeun ilmu di sekolah, 10 tahun, 20 tahun kemudian biasa kapanin hasilna. Alhamdulillah. Malah ayeuna dina masa pandemi COVID-19 tos dikawintaran aya dugi ka ayeuna teh tos langkung ti 350 ulama-ulama NU, kiai-kiai NU anu nganturkeun. Terlepas apakah itu karena faktor virus corona atau bukan virus corona, tapi urang kada sedih karena mautul alim, mautul alam. Maut ajal ma'alim adalah maut tapi ke alam. Maka sedih orang ketika aya kiai, aya ibu nyai, aya ajengan anu nganturkeun teh tidak sedih. Tapi tetap kedah optimis bari ngadoa ka Allah nyungkeun mudah-mudahan ku Allah dihadirkeun para penggantina. Amin. Ulama-ulama tandur, ulama-ulama ahlul ta'lim seueur nganturkeun mudah-mudahan seueur pigantosinana. Numawi para kiai gaduh pala putra, gaduh para santri, ieu teh kedah memiliki himmah aliyah, cita-cita anu luhur, semangat belajar anu tinggi. Karena apa? Karena suatu saat pasti kiai urang bakal ulih ka Gusti di Maha Suci, bakal dicandak kudu kagungan. Maka kasauran Imam Ibnu Malik dina Alfiyah, wa ma yalil mudhafa yati khalafa anhu fil i'rabi idza mahudhifa. Naon anu nyanding kana mudhaf tegasna mudhaf ilaih itu. Manakala mudhafna dibuang, maka kudu siap ngagantikeun peran mudhaf dina i'rab. Maka diambil pemahaman
para putra kiai, para santri-santri seorang kiai, manakala kiai dicanda kuno kagungan ku Allah Subhanahu wa taala, maka harus siap menggantikan peranan seorang kiai. Fil iqrab, melakukan perubahan positif. Satu acan ayah pesantren, satu acan ayah kiai, satu acan ayah ajengan di Cilemur teh teu mengenal kana agama, teu mengenal kana tata cara ibadah, tapi dengan keikhlasan ulama guru urang ngajarkeun ilmu, ngajarkeun berbagai hal anu positif, urusan akidah, urusan ibadah, urusan akhlak, maka urang jadi terang kana akidah Islamiyah ala thariqati Ahlussunnah wal Jamaah. Terang kana kaifiatul ibadah, tata cara ibadah yang baik dan benar. Ieu teh jasa saha? Jasa guru-guru urang, kiai-kiai urang, ajengan-ajengan urang. Maka mudah-mudahan para kiai, para ajengan, guru-guru urang baik tos teu aya di kieuna, terutama masih aya di kieuna, muga-muga salamina aya dina rahmat Allah. Aya dina kaberkahan Allah, barokah ilmu sareng kasolehanna sing ngocor ka urang ka anak incu urang oge ka murid-muridna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Satu. Nomor kedua, aya ulama teh ulama tutur, ahlu tabligh, para penceramah. Mung ieu dipedituna ku Kangjeng Nabi tos aya warning hati-hati. Dina akhir zaman mah bakal kathirul khutbah wa qalilul ulama. Loba tukang khutbah, loba tukang ceramah, tapi semakin sedikit para ulama. Ayeuna buktos tadi sareng pangarsa ngobrol. Saur pangarsa ramena lobana penceramah nu ayeuna merambah kana YouTube sareng sanes-sanesna karena memang ayeuna tos masana masa media sosial. Di kawitan Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp sareng sanesna. Malum atuh bapak-bapak, ibu-ibu tos aya pergeseran. Lamun kapungkur sepuh-sepuh urang thariqah Qadiriyah, Naqsyabandiyah, Syattariyah, Khalidiyah anu ayeuna sanes tapi thariqahna teh thariqah Facebookiyah wal Instagramiyah wal YouTubiyah wal WhatsAppiyah. Bari seueur anu disebarluaskeun teh berita-berita bohong, fitnah, namimah sareng anu sanes-sanesna. Nah maka kedah hati-hati. Kasirul khutbah wa qalilul ulama. Loba tukang pidato, loba tukang ceramah, tapi semakin sedikit ulama nu leres-leres warasatul anbiya. Maka jangan heran muncul ustad-ustad karbitan anu dina ceramahna teh nganyalahkeun batur we gitu. Nanaonan yeun dupi Kangjeng Nabi ge tarang adamel dupi bid'ah ari disusuhan beak dua piring. Padahal sepuh-sepuh kapungkur mah eta teh nuju ngajarkeun agama. Lewat ngadamel dupi teh nuju ngajarkeun agama. Ieu teh bentukna segitiga dibungkusna ku daun awi. Ternyata itu adalah ajaran Islam. Daun awi teh simbol kekuatan. Umat Islam teh kudu sing kuat. Kuat tina naon tingali bentukna aya segitiga iman, Islam sareng ihsan. Dan tingali dupi teh ieu teh ajaran ti ulama kapungkur, ti guru-guru urang kapungkur ngamanatkeun ka urang teh umat Islam teh kudu kuat dina tilu perkara. Kuat iman, kuat Islam, kuat ihsan. Laras. Tos kitu dupi teh bil madi majhul tina dapa'a tuluy dimajhulkeun dumma awaluhu wa kusira ma qabla akhiri dufi'a. Eta teh ternyata jumlah du'iyah al mahdhufa pitakdirna dufi'a annal bala'u muga-muga ditolak balahi ti urang sadaya. Tuh, maka lamun hoyong ditolak balahi, umat Islam kedah kuat nu tilu iman, Islam sareng ihsan. Itu diajarkeunna dina Jam'iyah Nahdlatul Ulama, tapi anu teu paham kana mana filosofina mah paling ge bisa ngabid'ahkeun.
karena tumpang dibidangkeun padahal tadi tumpang teh sopo sing metu kudu sing lempeng tekad ucap lapana sing bener ngaras segala sesuatu bernilai ibadah. Rencana tumpang namina buceng sopo sing lebu kudu sing kenceng saha anu asup kudu gancang. Asup ka mana? Asup ka masjid ngadon ibadah, asup ka madrasah ngadon ibadah, asup kana majelis taklim ngadon ibadah, asup kana majelis zikir ngadon ibadah, asup kana jamiah Nahdlatul Ulama ibadah berjuang dina jalan Ahlussunnah wal Jamaah kudu paheula wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nomor 3 rencana tumpang teh aya 7 Pak. 7 teh bahasa Jawa pitu singkatan tina pitulung Allah. Mengisyaratkan bahwa manusia itu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ternyata Bapak Ibu, ieu istilah nu tilu teh terjemah bebas tina ayat Al-Qur'an wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Kapenna ku para wali, kapenna ku para ulama didibikeun ka urang ku batur mah teu kapahameun sehingga karena teu paham akhirna nyalahkeun. Nah, sementara di Nahdlatul Ulama nu diajarkeun teh adalah atas samu. Lamun urang babarengan jeung nu beda madhab ulah pasea. Nah, hanya batur mah dina waktu maca Fatihah teh teu maca bismillah. Ta urang mah madhab Imam Syafi'i maca bismillah teu kedah riweuh karena memang aya perbedaan pendapat ulama. Ikhtilafu ummati rahmatun. Lamun dina madzhab Imam Syafi'i wajib maca Fatihah karena eta teh ayatun minal Fatihah mun teu dibaca bismillahirrahmanirrahim dina Fatihah maka ieu teu sah Fatihahna otomatis teu sah salatna. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim teu maca bismillah sama sekali maka teu sah saur madzhab Imam Syafi'i. Lamun jantan imam salat subuh, salat Jumat, salat maghrib, salat isya, rakaat 1 2 maka dijaharkeun ditarikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu madhabna madhab Imam Syafi'i. Dina madhab Imam Maliki teu wajib maca bismillah. Jantan sekalipun teu maca bismillah ge Fatihahna tetep sah. Salatna tetap sah madhab Maliki. Numawi lamun di Madinah di Masjid Nabawi imam teh alhamdulillah oh ieu kemungkinan besar ngamadhabna madhab Imam Maliki imam Madinah. Dina madhab Imam Hanafi basmalah teh sanes bagian tina Fatihah tapi tetap sunat dibacana tapi dibacana sir dilautkeun. Sami sareng dina madhab Imam Hambali wajib maca bismillah tapi sunatna disirkeun. Tah hamu urang mah teu janten riuh, teu janten pasea. Contoh kadua dina urusan pantel kulit lalaki jeung awewe anu pada gede duanana dengan duanana bari teu make hahalang. Pertarosanana lamun bapak sareng ibu parantos abdas. Tuluy pantel kulit batal teu wuduna. Batal karena urang nganggon kada madhab Imam Syafi'i. Kumaha pendapat Imam Nusanis saur Imam Maliki teu batal wudu ku pantel kulit lalaki jeung awewe nu pada gede duanana teu make halang asalkeun teu make syahwat. Tapi lamun antel kulitna ma'as syahwat dibarengan syahwat maka batal wuduna. Batal wudu teh lain semata-mata ku pantel kulit tapi karena aya syahwat. Kumaha pendapat Imam Hanafi? Saur Imam Hanafi teu batal wudu ku pantel kulit kecuali aya syahwat bari intisyarud dzakar. Dzakarna hudang. Lamun dzakarna ngeluh kayak gitu. Tawadongnya teu cengkat. Maka teu batal saur Imam Hanafi.
sekalipun aya syahwat selama teu intisyaru dzakar teu batal wuduna, tapi lamun intisyaru dzakar batal wuduna. Menurut Imam Nusanis batal wudu ku pantal kulit teh itu ya. Lamun aya syahwat bari istrina anu haram ke urang, tapi lamun istrina anu halal ka urang seperti jeung bojo maka teu batal wudu. Hartosna ieu pendapat berbeda-beda para ulama-ulama ahli fikih, tapi kang urang nu dianggona pendapat Imam Syafi'i tanpa urang nyalahkeun, tanpa urang ngalapatkeun, apalagi nyasarkeun karena pendapat anu benten madhabna sareng madhab urang, yakni madhab Imam Syafi'i rahimahullah. Itulah indahna Nahdlatul Ulama, mengedepankan toleransi, mengedepankan tasamuh, lain sakadar jeung sesama umat Islam jeung urang luar Islam ge mangga. Karena orang-orang non-muslim, orang-orang kafir terbagi dua kategori. Aya anu alladzina yuqatilunakum fid-din wa yukhrijunakum min diyarikum. Aya jalma kafir teh anu merangan ka umat Islam karena benci kana agamana, bari usir umat Islam di lelur-lelurna seperti kafir-kafir Mekah. Kangjeng Nabi benci, kaum umat Islam benci, karena agama Islam benci, diusir sehingga Kangjeng Nabi hijrah di Mekah ke Madinah. Nu kieu disebutna alladzina yuqatilunakum fid-din wa yukhrijunakum min diyarikum. Saur sebagian ulama disebutna kafir harabi. Maka eta mah lamun aya kafir model kitu nyerang ka urang, mengagresi ka urang, maka wajib urang berjihad bil qital, perangan dilawan kitu. Ulah dugikeun ka ngejat dina perjuangan. Tapi nu kadua aya jalma-jalma kafir teh alladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Anu teu merangan ka umat Islam, anu teu ngewa kana Islam, jeung teu ngusir umat Islam, seperti orang-orang non-muslim anu aya di Indonesia. Maranehna tunduk kana satu aturan anu sami nyaeta Undang-Undang Dasar 45 di bawah Pancasila di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka ieu mah tos kawengku ku hiji perjanjian nu disebut ukhuwah watoniyah, perjanjian kebangsaan. Maka maranehna siap hidup berdampingan dengan umat Islam, maka urang ge menurut informasi di Al-Qur'an teu dilarang ku Allah berbuat baik dan berlaku adil ka maranehna. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah teu ngalarang ka aranjeun umat Islam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikeun berbuat baik jeung berlaku adil ka jalma-jalma kafir, jalma-jalma non-muslim nu teu merangan ka umat Islam karena agamana, teu musir umat Islam di lelur-lelurna. Saestuna Allah mika cinta ka jalma-jalma nu nyieun kahadean. Maka Bapak Ibu, ku dakwah anu santun ti ulama-ulama NU, lihatlah contoh dakwahna Gus Miftah. Dina sabulan minimal 5 jalmi anu masuk Islam dipandu diislamkeun ku Gus Miftah. Terakhir aya sakeluarga di Belanda, di Amerika. Itu karena apa? Karena dakwah santun anjeunna anu ngagunakeun prinsip nu tadi, dakwah ilallah ila dinillah bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tapi lamun dakwahna ku cara mencaci maki, dakwahna ku cara kekerasan, dakwahna ku cara intimidasi, dakwahna ku cara intoleransi, maka lain bakal tertarik orang-orang Islam, tapi akan semakin benci dan menimbulkan ketakutan, disebut Islamofobia. Naudzubillahi min dzalik. Maka orang ada yakin dakwah NU sudah ada pada track yang benar, bahwa dakwah NU adalah dakwah rahmatan lil alamin, semua elemen bangsa dirangkul. Karena urang teh sebagai manusia terikat aya ukhuwah Islamiyah, aya ukhuwah watoniyah, aya ukhuwah basyariyah.
Itulah landasan dina jamiah Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan sakali ini ku kaberkahan urang sasarangan sareng para ulama NU ti kawitan ulama tandur, ulama tutur, aya deui ulama sempur ahli ruqyah tukang ajam, aya ulama catur ahli politik ahli siasa. Pansok aya jamin teh ulama tong berpolitik, politik mah kotor. Ieu teh kalimat haqqin urida bihal batil. Tinggal ulama berpolitik kanggo kepentingan naon? Lamun eta ulama berpolitik kepentinganna untuk kekayaan, untuk kekuasaan, memperkaya diri, itu jelas salah. Tapi lamun ulama berpolitik karena belaan Ahlussunnah wal Jamaah hebat keur didukung ku urang. Apakah berpolitik salah? Moal aya atuh nabi anu jadi raja, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, lamun ulama berpolitik salah. Boro-boro ukur pangkat ulama, nabi rasul jantan raja, dan itu adalah kedudukan politik, jabatan politik raja. Saur Imam Syafi'i, as-siyasatu juz'un min ajza'i syariah. Politik adalah satu bagian dari bagian-bagian syariat. Nu paling penting Saur Imam Al-Mawardi, siyasatul ummah mabniyatun ala aqidatiha. Politik satu kelompok, satu umat itu bergantung dan dibangun di atas akidahnya. Sehingga lamun aya orang Khawarij berpolitik pasti kepentinganana hayang nanjeurkeun ajaran Khawarij. Orang Syiah berpolitik pasti hayang nanjeurkeun ajaran Syiah. Maka kita kaum Ahlussunnah wal Jamaah berpolitik kanggo nanjeurkeun ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Maka tidak boleh abai dengan politik, karena politik adin siasa. Nu teu kengeng teh berpolitik dengan cara-cara kotor, menghalalkan segala cara. Nepikeun ka nu penting mah meunangkeun bae ngagunakeun cara-cara anu salah. Lain ukur black campaign tapi negatif campaign, memfitnah, memberikan hoax dan sebagainya hanya untuk menjatuhkan lawan. Itulah cara-cara politik anu berseberangan sareng siasah Islamnya. Selama cara-cara benar, cara-cara baik, insyaallah ieu bagian dina jihad fisabilillah, yaitu lewat jalur politik. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kanggo urang sadayana teu aya di harapan, mudah-mudahan sadayana kenging rahmat Allah. Dina Idul Fitri sadayana osok ngadugikeun minal aidin wal faizin. Eta teh doa nu sebagian Nabi mahdub kata maklum, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Muga-muga Allah ngajadikeun ka urang sadaya, ka anjeun sadaya ti kalangan jalma-jalma nu kembali kana fitrah sareng jalma-jalma anu bagja. Amin. Bagja teh naon? Satu, ayyakuna amaluhu maqbulan indallah, amalna ditampi ku Gusti Allah. Saur Sayyidina Ali, amal nu panghebat-hebat teh amal nu ditampi ku Gusti Allah. Nomor kedua, supaya bagja menang kabagjaan di akhirat, wa ayyakuna mautuhu husnal khotimah. Nalika maut eta jalma mautna maut husnul khotimah, maut netepan iman sareng Islam. Maka lamun aya jalma nu bade maot teh laqinu mautakum bila ilaha illallah, kudu ditalkinan, dibimbing, dipandu nu rek maot teh supaya ngucapkeun la ilaha illallah. Urang gaduh sepuh aduh jika ada ieu keur sasarat buru-buru urang disangke abah tuturkeun abdi la ilaha illallah, geus si abah nuturkeun la ilaha illallah, maut husnul khotimah. Dina hadis man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah, asup surga. Lain ieu mah aya aki keur sakarat kalah nyetel dangdut satarikna atuh kalah joget maut nasul khotimah naudzubillah min ayyakuna mautuhu husnal khotimah. Nomor 3,
kaayaan eta jalma anu hoyong bagja teh kudu manehna teh ulah di kalangan jalma-jalma anu bangkrut. Kaayaan urang teh ulah kalebet jalma-jalma anu bangkrut. Saur Nabi ka para sahabat, atadruna mal muflis? Apal teh saha jalma anu bangkrut teh? Eta cenah ya Rasulullah, man laisa lahu dirhamun wala dinarun wala mataun teu boga dinar dirham teu boga harta banda. Saur Kanjeng Nabi ye nu muflis nu bangkrut teh eta jalma nu bali ka akhirat loba amal salehna. Ladang salatna, ladang puasana, amal salehna seueur, tapi loba nu nagih di akhirat teh. Karena sok nyarekan sieu, sok minina sieu, nyebarkeun hoak ka sieu. Sehingga amal-amal kahadean teh beak dipake mayaran nu nagih ka manehna anu waktu keur di alam dunya ku manehna sok dicarekan, sok didoli, sok aniaya jeung sajabaan. Itulah jalma-jalma anu muflisin, jalma-jalma bangkrut. Lamun hoyong baca maka urang ulah kalebet jalma anu bangkrut. Seueurkeun amal-amal saleh, amal-amal baik, taqarruban ilallah, roja rahmatita fid dunya wal akhirah, bali urang ulah nyieun kagorengan ka papada makhluk. Ngan al insan mahalul khata wa nisyan, sok aya wae kasalahan mah komo antara salaki jeung pamajikan. Laras Bu, kadang-kadang salaki bubun celi ka istri, kulat kelet ka awe anu sejen, sahaok kadua gapok. Tekaum salah setik ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ceplak. Itu adalah penyalahgunaan ayat. Ayat istri di Madinah laporan ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, abdi teh sok dideugel ku salaki abdi kedah kumaha? Cicing bagian kami ngajelaskeun. Maka naik Kanjeng Nabi kana mimbar, saur Kanjeng Nabi, la tadribu ima Allah, ulah rek neungeul aranjeunna be ka awewe-awewe hamba Gusti Allah. Maka dilarang ku Kanjeng Nabi kekerasan ti suami ka istri, baik kekerasan fisik atau kekerasan manusia. Luar biasa Kanjeng Nabi pembelaan terhadap kaum perempuan. Nah maka ulah dugikeun ka ayeuna salaki jeung pamajikan boga dosa anu teu dilubarkeun. Maka dina momentum Idul Fitri salah satu momentum yang baik untuk halal bihalal, tolak halal bitoriqi halal, nyupri halal ku cara halal hade nyata silih hampuraan. Ceuk salakina ka pamajikan mamah hampura, bapak teh rumah sacan jadi salaki anu soleh, masih loba salahna, sok salah, sok sentak semor sahawa kadua gaplok hampura ti aya mah moal deui. Ibu lamun digitukeun bakal ngahampura moal ka cara nangis pan ibu bapakna boro-boro dipenta teu dipenta ge da wajiban abdi ngahampura rumah abdi anu kudu dihampura ku si bapak. Karena abdi teh rumasa sok bubun celi ka salaki, sok ulah kelet ka lalaki anu sejen. Tah maka lamun tos silih lubarkeun, tos halal bihalal, maka insyaallah di akhirat bakal bebas tina saling menghujat di hadapan Allah di mahkamahna Allah. Maka ieu momen anu sangat bagus. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sesama santri sok sering nyieun dosa leresnya jeung babaturan, maka urang silih hampuraan, urang silih lubarkeun. Hampura kuring loba salah ka anjeun, heuh sarua kuring ge. Maka lamun tos halal bihalal, tos lulubaran, tos silih bebaskeun, maka insyaallah bakal bersih. Kantun urang leres tobat ka Allah, atta ibu minadzanbi kaman la dzanbalah, jalma anu tobat mangka eta teh saperti jalma anu teu boga dosa. Nu paling penting mah kunci kabagjaan urang kengeng rahmat Allah nu sampurna. Najan ibadah 1000 tahun lamun teu kengeng rahmat Allah nu sampurna mah moal dugi kana surgana Allah. Dina hadis kan saur Kangjeng Nabi moal asup salah saurang ti aranjeun kana surga ku amalna.
Sor sahabat ari salira kumaha moal kami ge ngan kami mah geus dibungkus ku rahmat Allah. Oh berarti nu jadi tiket ka surga teh adalah rahmatna Gusti Allah. Amal ibadah urang, katakwaan urang ditampi ku Allah, maka ngahasil rahmat Allah. Nah rahmat itulah anu menjajabkan urang, nganterkeun urang menuju kana surga Allah, anu kaendahanana ma la ainun ra'at wala udunun sami'at wala khutira ala qalbil bashar. Ngan innamar rahmatu lirruhama, rahmat Allah teh ngan keur jalma anu nyaahan. Maka salaki kudunya ka pamajikan, pamajikan ge kudunya ka salaki, guru kudunya ka murid, murid ge kudunya ka guru, pamarentah kudunya ka rakyat, rakyat ge kudunya ka pamarentah. Mun tos silipi kanyaah, maka niscaya akan mendapatkan kanyaah ti Allah, rahmati Allah. Termasuk lamun ceramah ulah rasa tahu tapi kudu tahu rasa. Ieu jamaah teh geus kesel, calik oge geus bolak-balik kata ibu-ibu kan itu. Maka lamun penceramah anu nyaahan mah ulah sok lami-lami teuing. Urang niatan silih pikanyaah, sim kuring nyaah ka para jamaah, jamaah ge nyaah ka sim kuring, ngarah urang kenging ka nyaah ti Gusti Allah. Urang pungkas ku sholawat. Ya Nabi salam, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru aina fahtafat minhul buduru misla husnik bara'ayna qattu ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbah suduri. Allah ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik. Mangga diangkat pananganna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min ibadika syakirin wa min ibadika sabirin wa min ibadika salihin wa min ibadika muttaqin wa min ahli jannatika jannatin na'im birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fadna wa fad imanana wa fad islamana wa fad akhlaqana wa fad uqulana wa fad azsadana wa fad amwalana wa fad biladana bilad Indonesia wa fad jam'iyyatana jam'iyyat
nahdatil ulama bima hafidta bihi dzikra fa innaka qulta wa qaulukal haq inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun tahassanna anfusana bil hayyil qayyum alladhi la yamutu abada wa dafa'na anna su'a bi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa nufawwidu umurana ila Allah fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nasaluka al ijabah al fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Hadirin hadirat ikhwan akhwat rahimakumullah, wabil khusus ka para sepuh bini sepuh para alim ulama pilih ayat carios nu bobo sapanon bercerita sarang sapakan nedagung cukup lumur neda jembar siak sami wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi